Betul tidak? Ulah yang di alam ieu mah jadi penceramah datang ge encan duit hayang ditransfer minta 15 juta daripada ngundang ditransfer 15 juta mending ngundang kula 15 poe aing kagak ruduk bolak-balik ngendong aing maki baha bila perlu. Betul tidak? Jadi kalau dapat gelar ad-da'ilallah itu hanya manis di bibir tapi penuh dengan kepalsuan. Karena manusia itu kalau sudah berilmu itu diujinya oleh Allah lebih halus. Iblisnya yang datangnya juga udah tingkat tinggi. Akhirnya menjadi apa? Manusia yang verbalisme pandai bermain kata menjadi manusia yang munafik. Itu sudah pasti. Kalau sudah menjadi munafik dia akan olah itu menjadi manajemen sehingga menjadi hemabisme, hidupnya penuh dengan kepalsuan seolah-olah dia merasa paling benar. Hati-hati, itu tipu daya iblis. Benar tak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Segenap para kiai, para habaib, para ajengan, para guru ngaji, para tokoh agama, para pemuka adat, warga kampung Garuduk, seluruhnya tidak bisa disebutkan satu persatu. Bil khusus guru kita penyelenggara peringatan Isra Mi'raj sekaligus tawakupan menyambut bulan Ramadan, roahan Kiai Haji Baha beserta keluarga dan santri doakeun sing sehat panjang umur berkah. Guru kita yang baru saja turun yang mulia Al-Mukarram Kiai Haji Sofa, mudah-mudahan Allah berikan sehat panjang umur berkah. Tidak lupa ada Habib Hussein dan guru-guru mulia lainnya di dalam majelis banyak, yang muda, yang tua, biar sehat panjang umur berkah. Mewakili kepala desa ada Jaro Suhada, ada Pak David, dan dari Koramil seluruhnya perwakilan kecamatan doakeun sing jadi umaro nu daek ngajak ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak jamaah hadirin yang berbahagia, puji syukur hanya milik Allah, sholawat hanya milik Rasulullah. Teka rasa tinggal 7 poe deui kita memasuki bulan Ramadan. Penting ieu Ki Baha masih merayakan peringatan besarnya manusia yang agung, Isra Mi'rajnya manusia yang mulia, junjungan alam Kangjeng Nabi besar Muhammad. Tentu ini semua karena orang diajak eling ke Allah. Ini semua karena kita diajak eling kepada Rasulullah. Teu sakabeh jelema bisa hadir penting ieu di Maki Baha. Apalagi geus jam 12 kieu. Ini ibarat lampu sudah ngentit matanya ini. Ya Bu ya. Berarti kan ya nu hadir teh manusia istimewa. Batur manggeus ancang-ancang dek hees urang masih bisa betah di sini. Ini hasil apa? Inilah hasil Isra Mi'raj. Lamun nyaritakeun Isra Mi'raj tadi ku Kiai Haji Sofa dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, ya menurut akal bisa berbulan-bulan, ya, tapi menurut iman hanya dilakukan 1 malam saja. Kok bisa terjadi? Karena ada 2 kata kunci, sabar dan ikhlas. Kok bisa terjadi Isra Mi'raj? Karena Rasul sabar. Rasul ditinggalkan orang tua, ditinggalkan ku kolot, ditinggalkan ku mamang, ditinggalkan ku pamajikan, sabar. Rasul dihina, diledek, dicaci, dimaki, dijolimi, dilempari kotoran bantu, dilempari kotoran onta, dilempari sapah, diciduhan, Rasul sabar. Percis nu hadir penting ieu keur kasipatan nur Kangjeng Nabi Muhammad. Ieu deuk naon teu baralik coba. Sabar. Atau mungkin berkat belum keluar mungkin. Tapi yang jelas sabar. Betul Bu? Sabar.
batur mah ayeuna kenege geus mulai melek mata di pasar induk. Jeung naon melek mata, urusan dunia tidak bisa berbagi waktu, hadir di kibaha. Batur mah keur ngitungan untung rugi dagangan keur beurang, andai kata rugi mungkin sanggeuk hadir, andai kata untung dibere sanggeuk keneh bae, can bisa ngabagi waktu. Berarti nu hadir manusia nu geus paham rajaban sehingga mau kuta bisa membagi waktu. Urusan dunia moal aya cukup moal aya beak namun urang teu ngabagi waktu. Ieu coba lamun waktu teu dibagi, begitu resep salat pan urang nambahan lohor 8 rakaat, maghrib 7 rakaat. Cek tetangga siapa bengis amat keur nafsu aing pan aya waktu. Ini hasil obrolan Kangjeng Rasul dengan Allah, cukup 5 waktu. 5 waktu ge urang ringan ninggalkeunana, berat ngagaweana. Apalagi tiap waktu salat unggal jam salat asana ngising di sajadah kos potongan urang mah. Betul Bu? Ini hasil Isra Mi'raj. Waktu dibagi, kepentingan dunia, kepentingan akhirat. Lah urusan dunia dikejar semakin jauh, aing cicing mereka diam, aing lempang mereka mengikuti, aing diuk banyak datang dunia. Makanya yang membedakan apa? Ilmu. Tapi orang kumpul aina can bisa balik, ialah kesabaran orang. Laju ibu jengkula sabaran sabaran ibu, Kiai can datang, ibu dari yuk di dia, berarti sabar. Haji Sopa maka di jengkula lain ku sabar-sabar teuing karena ada harapan. Bener? Mantaknya nak dia bae tinggi karena harapan yang tertunda. Amin ya rob. Atuh kiai ge jalema ieu. Urusan duit mah sarua bae. Bener Bu? Ada harapan. Ibu bisa sabar, bapak bisa sabar, ya istimewa. Berarti jelema nu geus hasil mi'raj berhasil mah batur sibuk urusan dunia, teu bisa ngabagi waktu. Urang bisa ngabagi waktu, istimewa. Batur mah ngitung keneh dagangan jeung isuk, di otakna cuma dagang dunia. Ibu bisa ka dieu, bisa membagi waktu, istimewa. Batur sibuk urusan dunia, keur ngitung untung rugi dunia, urusan di matanya cuma dunia. Ibu bisa hadir ka dieu jeung bapak. Berarti kan nu hadir adalah manusia yang tidak punya perusahaan. Berarti kan pengangguran kabeh nu hadir. Mentak udah ngomong ngantuk jaga wente isung dek mana tuh tenang deh. Laju toko teu boga dek muka toko mana ini. Andai kata tidak punya toko, yang penting mawaya dahar kapanggih kejo. Andai kata teu boga perusahaan tetap, ja anak bisa mesantren kabeh. Betul? Andai kata teu boga penghasilan anu kahitung jumlah nominalna, ja anak bisa lola sakola tangka lulus pesantren datang ka rengse. Hasil sabar ternyata menghasilkan kata simpul yang istimewa. Ikhlas. Ibu ikhlas ka dia? Bapak ikhlas ka dia? Alhamdulillah. Eta nu mahal Pak. Tinggal praktekkeun sasapoe. Ibu boga salaki jore, salakina hideung jasa. Ikhlas tante. Alhamdulillah. Berarti rajabana berhasil. Tapi iblis mah tetap ngomong, boga salaki jore be ikhlas konyol cek iblis. Kamana eta nasu iblis? Asup ka batur ibu, batur ngaji keneh, mulai ngomong tas ngaji. Heuy, perasaan aing mah tilok nempo salaki sia. Sia kawin geus 4 tahun, salaki sia nu mana? Ngomong ibu, atuh tadi salaki kami nu lewat di hareup teteh. Ja teu kadeuleuh ku aing hideung. Ari eta nu ngagenyai huntuna. Tuh. Ku ikhlas ibu berhasil. Cek tetangga, cek aing masih salah deuleu ya ku kumaha ge. Aju geus boga anak. Encan, cek aing mah mending eureunnan sia. Ieu lamun lanjut kumaha anak dia kok kumaha rupana yen bos lagi model kos kitu. Naon ibu ngajabna? Heuy, urusan dunia mah ulah nempo ka luhur, tempo ka handap. Urusan belajar ikhlas make bakal karasa urang tenang, boga ruh hiji dicokot ku Allah kuduk ikhlas ja boga Allah. Atuh kama urusan salaki mah urusan dunia dibere salaki jore kuduk tenang, kuduk ikhlas, boga salaki jore mah aman. Rangda moal bogoheun. Galedeg moal teurak. Aman galedeg deuk nyamber ge kuat balik deh untuk yang coplok hiji di garudug bebas. Alhamdulillah ku ikhlas.
Berarti setiap jelema geus mi'raj ngelahirkan sifat sabar jeung ikhlas, asup kategori mal istighfar, asup ka golongan anu lazim istighfar. Setiap lazim eta berarti dawam, setiap dawam teh sadar banyak salah dosa. Nu ngomong ieu teh jurmil abdi jelema nu loba durhaka, tapi kan aya rahmat Allah. Andai kata dosa aing segede gunung, rahmat aing leuwih gede. Andai kata dosa aing saluas lautan samudra, rahmat Allah leuwih gede. Andai kata dosa satungtung deuleu, tapi Allah boga karunya. Andai kata Allah ngomong kieu peuting ieu, nu hadir peuting ieu geus ditutup ku rahmat jeung ku cinta aing dihampura salah dosana kabeh. Amin ya robbal. Iyalah kuncina sabar jeung ikhlas, insyaallah dihampura salah dosa ku Allah Subhanahu. Sabar. Berarti lamun geus melahirkan sifat sabar jeung ikhlas, manusia kasifatan mana? Min kulli doikin makhrojan, sempit jadi lapang, sulit jadi mudah. Miskin seolah-olah kaya, ima letik tapi laksana istana, ima jore tapi laksana rumah ini bangunan sorga, lapang hidupna. Cek salakina syarido ya ima letik kos ya, ima mending letik ngepelna teh capek ngenang. Dela ima batur mah di beton dicor di tembok, ima mendingan bilik aman, ima tembok mah ngelekep teu make AC kesa ngagebroh. Tapi ima bilik mah aman teu kudu make AC, kipas ke moncor di bilik nyos tarariis. Ima tembok mah dicor ngajeblak ketimpa tembok pae, tapi ketimpa bilik moal angin puting beliung paling ngajeblak sabelah aman. Tah ku hasilna eta sempit jadi sempat. Alhamdulillah. Ibu kadia bisa bagi waktu, berarti sempit padahal mau urusan dunia loba, tapi bisa sempat. Inilah mau kuta. Berarti orang geus mengamalkan Isra Mi'raj bisa membagi waktu urusan dunia dan akhirat. Alhamdulillah. 2 singkat bae jang geus jam 12 kayak jauh basi kaburu basi pan ya. Walikulli hammin faraja. Manusia mun geus resep mi'raj, resep salat, geus resep istighfar, maka beungeutna menampakkan kebahagiaan walau di sela-sela banyak kesedihan. Di imah aya nu nagih bawa ka majelis, illallah nu nagih moal wani ka majelis mah. Asalain nu nagih berangkat orang, Allah cek nu nagih perasaan nu ngaji nya nama ka majelis bae. Horeng hutangna loba masyaallah. Ditimbukeun kebahagiaan, alhamdulillah. Tuh. Salaki galak, ibu sabar. Karena puncak mi'raj itu wa'mur ahlaka bis shalah wastabir 'alaiha. Jelema bisa mi'raj karena sabar. Jelema bisa sholat karena sabar. Teu sabar moal bisa sholat. Sholat itu ringan ninggalkeunana, berat ngagaweanana. Itu sholat. Lalu apa yang menyelamatkan? Sabar. Praktekkan sasapoe. Salaki galak atau kudu sabar. Ieu mah salaki galak dek nembalan. Yo paehan kami paehan. Can rajaban atuh gitu. Laju salaki marah terus yang ngomong soek yang sunggut sia. Ibu terek ngele marah lemban. Hayo soekeun kabeh. Abe dua-duana soek. Idi cek salaki soek hiji haliwu aing. Mun komo soek 2-3 atuh rarna kayak hirup model kos kieu mah. Lawanku sabar. Salaki ngagebuk nyokot pelan. Lain dia ngelawan ngepel. Suhada ngagebuk lumpat orang ke jalan. Siapa ingin ke surga? Cek Suhada. Rasanya tak sanggup aku memukul dia. Atau mau sanggup jadi kang di jalan ya di aku ngagebuk. Nah ku sabar. Ada kunci. Laju salaki gitu kene. Ulah mentang-mentang wow cincin aing sok gede batu kolar gitu. Jaro Suhada. Waduh tanu kabelan masana ditelegeun eta ge batu cincin insyaallah. Pae asana ku kumage. Ku sabar. Ulah mentang merasa lalaki sultan, lalaki ini pemegang hak prerogatif ridho Allah, tergantung ridho salaki. Ulah loba amang dia bikang. Aing menyar duit berangkat subuh pulang peting, pras keringat banting tulang. Kumaha cek aing? Teu bisa kitu Suhada. Teu bisa. Karena perempuan itu adalah makhluk yang penuh dijaga perasaan dan penuh dengan rasa cinta dan kasih sayang. Ideh bagian dewek mah wahweh baik. Bagian salaki mah teu di pikiran. Pikiran liang teh salaki rusak dah henteu. Bikang walaupun tas ngomelan salaki, tetap cintana laksana bunga sorga tidak akan pernah halayu selamanya, akan mekar bersemi sepanjang masa. Babe akan nyarekan salaki. Salaki jam 7 balik, pasti nyuruh ke anak-anak. Siaran bapak saya mesti dibawa kelong doang tuh. Betul bu? Itu kehebatan cinta perempuan. Makanya lamun bikang carewet, salaki kuduk sabar. Ieu mah bikang carewet dipentakeun cai. Ih, teu pugu-pugu. Ceknya nama kasurupan meureun.
datang kai mah kiai jatuh sabar pan boga bikang ngomel bae karek kenek pre 2 poe aing dek dicekek karek ngomong perendek saminggu aing dek dibelikeun racun babi ieu mah kudu dimentakeun cai ku ka kiai lah piraku ya kiai lah jubah geus nyengser sorban geus panjang piraku teu manjur caina oh datang kai mah kiai kebeneran kiai na karek keluar keur diuk bae deui bangku horeng kiai na ge tas dicarekan ku bikangna ya tuh sakiai ge jelema ieu sarua bae dicarakan macarekan ku bikang nah ngan ai bikang kiai mah ngomelna tilok gandeng tilok ai bikang RT mah carewet ge pantes bikang jaro suhada galak ge pantes jaro ai bikang kiai mah moal asal neuk ngomel becek sarekna tahan sungut sia aing kiai tolol tahan terjadi kadeuleuh dikacain nu menta cai wah tamu datang tamu assalamualaikum waalaikumsalam sakitu tas dicarekan ngageram kene bae sorana luar biasa ngajaga pan walikulli hamin faraja piraku beungeut aing nampakeun aing tas dicarekan ku pamajikan aing teh kiai kuduk nyontohan aya naon kieu cenah pak kiai waduh masyaallah kadi gendek menta cai saha nu gering lain gering sih mah bikang carewet jasa masyaallah geus sabaraha tahun dicarekan bae ku bikang asana aya 4 tahun mah kiai masyaallah jaro hate kiai sia mah karek 4 tahun aing geus 8 tahun dicarekan cek nu menta cai kiai kenapa ini dari tadi mana aja henteu aing keur kagum ka dia menutupi kiai aja ya kuduk kumaya insyaallah ieu mah teu kuduk dibere cai koncinangan sabar ih kiai 4 tahun ieu geus sabar jasa ieu ceuli mun buatan Cina soek ya kiai soek ya kiai cek kiai masyaallah masyaallah jaro hate kiai puguh aing geus sarua geus teu tahan sabenerna sabarannya 2 tahun deui bae tungguan ke hasilnya 2 tahun hasil tidak hasil balik lagi ke sini pak kiai terus mau diberi cai teu kudu ieu mah sabar doang jawabanna heulah cenah ari kiai nu ngomong nggak percaya aja kiai mah ngomong ge make jubah bananya jawaban geus make sorban geus percaya jasa teu diberi cai ge baik pak kiai saya mau pulang duluan oh iya cuma ini pak kiai ada rokomil 2 bungkus sama duit 200 alhamdulillah jaro hate kiai bikang aing mah kedeung cager bikangnya mah 2 tahun keneh cager tuh hebat mah kiai luar biasa menang 2 tahun balik deui nya assalamualaikum waalaikumsalam urang garudu muhun nu bikangna carewet teh muhun cenah pak kiai kumaha bener cek pak kiai asal sabar alhamdulillah bikang pula tilok ngomel tuh cek aing ge cager kan setruk kiai ka bibir-bibirna menyon kiai teu bisa ngomel kuari mah bibir ngacai bool ngacai kiai kiai laju ya kudu kumaha ya aduh kiai nya oke baca kula mah mending carewet daripada setruk mah ai carewet mah korbanna ceuli doang garieung begitu setruk mah duh kiai kangisang-isangan kula kiai kuari jam 7 kula geus ngadorong kaburuan moek kiai masya Allah mendingan carewet kiai mana carewet cek kiai tuh cek aing ge naon aing mantap ge ai giruk teh ulah berlebihan rindu ge ulah berlebihan giruk berlebihan beusi nu digirukan kurang justru akan merindukan urang dirindukan kurang tereuneun beusi ngamusuhan urang eta lah jelema ustad bae diomongkeun bae sakitu guru ngajina ustad susah diomongkeun ustad si susah pan salat bae tuh jamaah eta nu ngomong nu hiji ngomong ih ustad si boga mobil pan teu boga pagawean boga tuyul beureun tuh seta sebab iblis mengulik semakin sabar semakin ikhlas diulik ke iblis sejauh mana merasa diri paling mulia wahum yahsabuna annahum muhtadun terus diolah ku iblis mantak ulah terlalu berlebihan biasa baik karena ada yang maha segalanya Allah subhanahu indah hasilnya karena melahirkan ikhlas jadi ustad mas serba salah sebenarnya kibaha serba salah
Ustadz itu jangan memaksakan diri, capek. Jadi ustadz ingin dipuja, dipuji, tersiksa. Biar mengalir saja. Iblis datang, bagus amat ya ustadz. Asuk nafsu naka jamaah anak ngomong, Pak Ustadz. Iya bu. Pak Ustadz itu sudah terkenal loh di Mekar Jaya, di Garuduk ini. Pak Ustadz kalau ngeriung jangan bawa motor, nanti pelek loh Pak Ustadz. Atau pankolot bola nyebut pilek ya peleknya nama. Itu kalau sudah pelek nanti salesma loh Pak Ustadz. Nanti Pak Ustadz bisa diimpus. Bu, saya kan cuma punya motor. Aduh hari gini Pak Ustadz bilang gak punya mobil. Rental Pak Ustadz. Emang kalau bawa mobil gimana bu? Pak Ustadz kalau bawa mobil itu yang sesalaman lengannya nggak balik loh Pak Ustadz begini semua nantinya. Oh iya. Bahkan lengan Pak Ustadz dipulintirkan loh sampai mangpeng. Wah iya juga iya. Terus Pak kalau bawa mobil gimana bu? Kalau bawa mobil yang mapak banyak, yang ngejemput banyak. Kalau bawa motor mah nggak ada yang mapak Pak Ustadz. Pak Ustadz nyerungku ya kayak kebo lepas nggak ada yang mapak Pak Ustadz. Coba Pak Ustadz bawa mobil harga pasti naik. Mulai kagoda kurayuan iblis bener oke. Aya undangan isu kacadas nyewa mobil. Ya besi salesma naik motor. Geus kadeuleuk 200.000. Aju teu bisa nyopir, mawa sopir 300.000. Karena keluar meuli bensin, ya mobil batur pan bensinan 400. Di jalan ngarokok jeung kopi, pan can dibere ku panitia bamodal heula 500. Pulang ngariung di amplopan 2,5. Pikir coba ya, menang di alam pusing pan ka urang. Betul tidak? Ulah di alam. Ieu mah jadi penceramah datang ge encan duit hayang ditransfer minta 15 juta daripada ngundang ditransfer 15 juta mending undang kula 15 poe aing ka Garuduk bolak-balik. Ngendong aing maki baha bila perlu. Betul tidak? Jadi kalau dapat gelar ad-da'ilallah itu hanya manis di bibir tapi penuh dengan kepalsuan. Karena manusia itu kalau sudah berilmu itu diujinya oleh Allah lebih halus. Iblisnya yang datangnya juga udah tingkat tinggi. Akhirnya menjadi apa? Manusia yang verbalisme pandai bermain kata menjadi manusia yang munafik. Itu sudah pasti. Kalau sudah menjadi munafik dia akan olah itu menjadi manajemen. Sehingga menjadi hemabisme hidupnya penuh dengan kepalsuan. Seolah-olah dia merasa paling benar. Hati-hati itu tipu daya iblis. Benar tak? Kalau sudah verbalisme, sudah hemabisme, maka dia menjadi manusia yang pandai mempermainkan orang lain dengan berbagai macam ucapan dan perkataan. Berarti kita lebih jelek daripada orang awam. Betul? Mantak ulah yang di alam. Coba lamun terjebak gitu. Sanu paling nyarekan pertama. Pamajikan, Pak. Pamajikan. Sebab pamajikan mah teu pamajikan kiai, teu pamajikan RT, urusan duit mah kurang duit kos enye-enye bibir ge marah renyon. Marah renyon. Ngomel ti lawan hari betangkolang dapur tot kapanggih be urang lamun teu indit soek pa ceuli urang pamajikan. Bener? Berat hidup ini. Karena memaksakan diri, ingin dipuja, ingin dipaju, ingin disanjung, balangsa. Akhirnya terjebak dalam permainan itu. Biasa batur normal dek di amplop 2,5. Apa datang ke imah? Assalamualaikum, pamajikan di jero. Waalaikumsalam ya Allah, abi. Nyebut naga abi, ja Ustad bansa lagi. Nah. Jakula matrok disebut abi teh bapak baik anak kula bapak bikang kula bapak ngan dititip kula make moyang sama makan moyang kurang bagus atau bakal nakai geus bapak-bapak udah diberian moyang pan bikang malung ngomel ka salaki pake beak bapak tangkurak sia bapak moyang sia beak kabeh eta mun urusan duit mantak nengetkeun urusan duit mah mun di dapur gandeng berarti bikang kurang duit lamun di badu dapur repe sepi berarti bikang cukup duit. Coba kurang duit kayak kenceng bener-bener dibalikin. Ember tengah ganggu tenaon di depak bari lewat joger dari salaki. Cek salaki paru-paru aing 20 di imah ge. Beda pergeseran nilai itu. Nominal itu berpengaruhi dalam urusan finansial dan kehidupan. Mantakan ketika orang model kos gitu datang ke imah cek pamajikan, "Abi." "Iya, Umi." "Abi tumben bajunya tidak berasa." "Iya, Abi bawa mobil." "Nyewa, Bi." "Muhun." "Sabaraha?" 200. "Pan Abi tuh bisa nyopir." "Atuh mah sopir 100. "Abi beli bensin." "Atuh meuli jam mobil batur bensinan 100. "Abi di jalan ngarokok jeung sopir ngopi." 100. 500 Bi." "Muhun." "Abi di amplop sabaraha?" 2,5. Mulai pamajikan ngetrek ngegas bibirna. "Abe." Tadina rendah jadi kenceng.
Berhubung salakina Ustad, iya Umi, ada apa sampai ngegas begitu? Abi itu Ustad, kenapa Abi tolol? Coba, ditolol-tolol orang kubikang ih, aing memuringkak bulu ngadengin lagi. Kubikang be ditolol-tolol satu koma ku jamaah. Betul tidak? Ya mantak kula mah kedeng ya mun ku kibah teu dibere, aing mau balik. Ngendong emang di maju Umar lah. Daripada balik yang ditolol-tolol kubikang. Aju kadang ikut tetangga, ih horeng kege di luar di mama ditolol-tolol tuh. Menurunkan harga jual, betul tidak? Aduh repot bu. Maka hidup ini harus seperti air jatuh dari langit, dia ke penampungan, di penampungan dipakai cai ku santri, sudah ke penampungan dipakai air wudhu ku jamaah, itu cai bekas wudhu mengalir ke sawah, ngehirupkan makhluk-makhluk di sawah, mengalir ke kali, menghirupkan makhluk-makhluk di kali, bebek datang, ngudak cai, berkah di sawah, ngadahar keong, cai jadi butak, mengalir sampai ke muara, datang ke laut, cai nu butak datang ke laut menjadi iru bersama yang banyak, jadi biru, jadi jernih, jadi terang. Urang teh tadina bersih aja di kotoran kurang sorangan kulo badoraka balik deka di tumah yang jernih seperti bayi baru lahir dari ibu kita semuanya. Alhamdulillah. Eta lain babari kos kitu teh kuncina sabar jeung ikhlas. Beungeut tampakkeun kebahagiaan walau seolah-olah susah. Geus cek salakina, "Mama ridho ini rumah begini ridho." Enggak lihat lo rumah batu rumah pada di beton dicor lo. Ih rumah di beton mah kakak ngelekep. Kalau udah gempa bumi katimpa pae ku tembok. Berarti mama harus resep rumah bilik. Rumah itu enakan bilik karena angin juga moncor nyos tipis. Kalau ada angin puting beliung aja belang sabelah. Tidak ada berita dan sejarah jelema pae katimpa bilik. Betul? Ecet doang. Dia terima tuh kudrat irodat Allah. Aing teh keur balajar ikhlas jeung sabar. Berhasil ditampakkan banget kebahagiaan walau boga salaki jore seolah-olah salaki itu sebagai raja di dalam rumahnya. Alhamdulillah. Telah mendua etang geus lahir narima ketentuan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah bukakan jalan rizki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Salakina goreng tapi kumpul jeung kibaha, kumpul jeung kiai, getol ngajina, getol salatna. Rezeki dibukakeun ku Allah, imah kabangun, mobil boga, anak mesantren kabeh, pamajikan bajuna akur jeung batur, tiap bulan dibawa ke sepatan. Ma, besok kamu ke sepatan tengok Haji Thohir aya ta eueuh. Nempo Haji Thohir atuh meuli emas. Sabar aya taramo mama. 10 kasuhada. Oh 10. Besok eusi ya sageram. 10 ramo 10 geram Haji Umar masyaallah. Pamajikan urang aya ramona pinu mah ngaji ge mikir ga gibrik bae leungeun. Teu da cicing leungeun kieu bae ga gibrik bae. Geus cek nu girukan. Salaki nama joret tapi deuleu emasna reuncem. Alhamdulillah. Datang ke majelis batur mah diuk tegernya nama dengdek baik ya bae. Eta si budak kunaon si diukna dengdek bae. Horeng antingna segedek pelak pespa nyangkol di kerudungan masyaallah. Di imah datang ke majelis lempang kuat doyong. Eta budak kunaon sing orang-orang doyong begitu duduk di majelis horeng kang korongna segede apel. Masyaallah. Cek nu girukeun ada. Pengen diomongkan mungkin maju. Nyana mah nu ngomongkeun ku ari TBC. Tare paeh ngomongkeun batur bae mah. Naudzubillahi min. Lahirkan sifat itu. Karena ibu melahirkan sabar dan ikhlas menerima ketentuan-ketentuan Allah. Karena puncak seluruh doa ada dalam solat. Puncak seluruh zikir dalam solat. As-salatu li dzikri, as-salatu doa. Seluruh peradaban dunia bisa dirubah dengan kekuatan doa. Wala yarudul qaddaru ila doa. Jeung sulit bagi orang yang sudah memahami dan mengerti perjalanan Isra Mi'raj. Alhamdulillah dibuka. Tak iya teh orang keur memahami Isra Mi'raj. Dari rumah bapak ke sini Isra kan? Kayak gedeng pan penting orang Mi'raj kan. Naik naon bae tama yang penting naik bae inti nama. Naik naon bae tama atuh eueuh bikang naik taraje tanaon urang naon bae. Eueuh bikang atuh urang kumaha bae naik kaloteng tanaon geus pokona mah. Dek Mi'raj aing penting kieu. Naiknya nak ke menara masjid bo. Neuleuh po jam 2. Ajan jaro suhada. Allahu akbar. Cek tetangga. Dannya suhada korinya Mas. Jam 2 kunaon ajan nih nya. Cek jaro sudah sia mah teu nyaho di Mekah mah 2 kali ajan sia. Mantak aing mendek ajan 2 kali na ge. Aju salat mah henteu si ajan doang geus teu naon teh bagus bae. Keur menuju Mi'raj. Kudu bertahap tobat sebab tobat tidak bisa dipaksakan. Yuridullahu bikumul yusra
Allah tidak pernah mempersulit untuk tobat kepada hamba. Hambanya tobat kepada Allah. Orang teh di imah ka dieu teh geus niatan sabar jeung ikhlas 3 kategori menghasilkan sifat nu lazim istighfar. Aing mah yakin batur mah teu bisa ngeusian imahna 10 padapit teu betah batur mah, imahna baragus teu betah karena di jero eueuh kalamullah, karena di jero eueuh salat, karena di jero eueuh kebaikan-kebaikan teu betah ngeusian imahna. Tapi urang garudug boga imah tilok ditinggalkeun. Kenapa? Ngan hiji imahna atuh kumaha dinanggalkeun anak. Batur mah 10 imana nang korupsi 10 ge. Betul tidak? Laju di mana nya hesna? Di homestay, di hotel, di losmen, di penginapan tebetah di imana. Kenapa? Karena diburu duitna hasil ngegarong duit rakyat. Tebetah imah gedong ge. Tapi orang garuduk imah jorget hesna tibra kuat ngorok ngejegor-jegor. Karena unu nagi pantenang. Cek otok teh waduh beak-beak ku aing rezekina. Nya nama hidupnya tenang, nyaman karena sudah percaya yang matur kehidupan itu adalah Allah. Itu puncak dakwah datang kadinya tobat eta. Batur mah teu betah di imah, batur mah teu betah di imah, batur mah ngalayap bae, ibu betah di imah dengan menegakkan sholat 5 waktu, berkumpul bersama ulama di pengajian, walau hari ini ditutup sementara tawakupan, tapi ada berbekas di hati ibu. Apa? Batur bisa kumpul di tempat mewah, ibu bisa dikumpul lebih mewah. Mana? Majelis Kibaha ini tempat yang istimewa. Ini teh kebon sorga. Masjid itu kebon sorga, ladang sorga. Papelakannya kalimat-kalimat yang baik. Walaupun cuma 2 kalimat yang ibu dengarkan malam ini, maka 2 kalimat itu sakilatani fil mizan bakal ngaberatkan amal timbangan di yaumil mizan. Alhamdulillah. Padahal tobatnya sederhana. Batur mah di homestay, home rumah stay santai. Ibu ge sarua, home-nya rumah Kibaha, home-nya majelis Kibaha, home-nya pondok pesantren Kibaha, stay-nya deuleu sukuna tunggeus kuat anu ngajojor itu keur stay. Hayu tenang ulah dilepit jojorkeun bae jojorkeun. Itu menandakan berarti sing sireum. Atau mungkin gejala asam urat sudah mulai ada di suku kita. Tapi ku aing hayang tobat untuk asam urat yang kuduk salat bae karena ini sebuah kewajiban berhasil. Ngaji tuh kuat sila jojorkeun menang cenah Kiai Baha ngaji ngajojor menang ngajojor tuh kuat kene be nyender eueuh tembok di tiang tenda nyender di tiang tenda hayu cenderan eta tiang tenda atuh rubuh mah kabehan ieu katimpa tenang besi nyender tuh kuat hees bila perlu mun aya jelema keur ngaji berarti keur tobat lajunya bari hees ulah dihudangkeun karena tobat yang terbaik itu adalah hees. Karena ke HS mah geus moal aya ngomongkeun batur. Terkunci bibir itu, apalagi HS-nya tidak hudang lagi. Sudah itu. Geus moal nyen dosa deui HS terus bae langsung ke kuburan eta mah. Itulah tujuan tobat. Batur sibuk aing bisa berbagi waktu. Batur sibuk urusan dunia aing bisa merapat. Walau dalam keadaan seperti ini aing percaya lajimna aing aina ka Allah karena ngarasa loba salah jeung dosa hayang dirahmatan, hayang dibogohan kunu boga sagalana Allah subhanahu. Ngeunaan. Oh berarti ieu keur tobat. Biraku cenah jadi mah bari ngarokok. Eta ngarokok bae eta keur tobat Haji Umar. Jaro suhada ngarokok bae keur tobat. Ulah usil, emang ngap ngaji deket siang ngarokok be ulah keur tobat nu ngarokok mah. Karena hasibna teh tembus ke aras Allah. Malaikat raqib tengeten. Aduh, suhada ada di rajaban nih. Aduh. Andai kata ndek ngaji teu boga rokok, beulikeun Bu mun salaki keresep ngaji. Aya di dieu nu meulikeun rokok salaki ndek ngaji. Aduh, berarti bener bikangna kejam eta mah kencang si nembalanna ge. Asana moal aya. Kayak dibuka deh mabunya tanya, hei kakak ndek ngaji, mohon air rokok tak eueuh, beulikeun teh. Jasa laki nu mancari. Ieu mah salaki ngomong kieu doa, coba aing beulikeun rokok ndek ngaji. Naon nembalana? Rokok. Ti subuh tangka peuting rokok bae. Kan mah 50.000 ka beas-beas ka gas-gas, dek mah 50.000 di bibir doang. Beuleum habak tabir dewek tuh. Ngaji henteu pase apa nih tau ukuranana. Betul tidak? Laju naon jawabanna? Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, yang sempit jadi sempat, yang sedih jadi bahagia. Allah buka jalan rizki. Aju kudu kumaha cenah kiai mun teu boga rokok, berangkat bae wayang ngaji mah. Kayak kumaha mun aing ngarokok, pasti bakal kapanggih karena eta sudah janji Rasulullah. Rokok sa atau rokok batur. Asup urang ka majelis diuk jeung ngarendeng nu mau rokok. Aju kumaha aing mentana? Teu kudu menta jelema tobat mah ti gerakan awake geus kadeuleuan.
carana atau ceplak bibir ya kayak gini rokok teu rokoknya mohon isep bung isep rokok eta jelema tobat mah ngarokok nang nebeng panjang narik nage ini ngeuna amat ti rokok jaro suhada cek jaro suhada rokok di ngarokok wah anu boga rokok kadak 2 batangnya nang geus 10 batang padahal mah nu bogana ridho nu bogana ikhlas nu nyedot rokok nang ngadoakeun bila perlu tawaran muntas ngariung ieu bawa geus cukup dibeuir henteu mawa pan kedeung tas siapan ngising siapan kurang mantap ngising tengah rokok mah bawa nyalapeun diceulik kiri kanan cek nu boga rokok aing mah pugu ngajajal orang nya beneran dibawa kabeh rokok aing bagus bae datang ka imah nu nebeng rokok urang ngising di atas ngadar berkat ngariung ditanya ku bikangna dek ngising ka mana aing untuk menikmati rokok pemberian jaro suhada agar bernilai luar biasa aing dek ngising ka sawah atau di WC be kalau ngising di WC itu hasupnya melekbek ka beungeut aing emang kunaon rokok bonte pae aing ukuranana mun mil di WC aing samsu di WC bonte gico kudu di kebon aing bisa bunuh diri aing sana ya datangnya nang ngising di sawah kareng eta bari ngasep rokok ge nempo ka luhur nempo langit ya Allah ya Rabb inna fi khalqis samawati wal ard 7 lapis langit lau hamkarkan sebagai atap perlindunganku andai kata imah aing enak genteng super itu murah andai kata genteng imah aing kueri monir itu murah tapi atapmu ya Allah ya Rabb sampai ditembus ku Kangjeng Rasul ke Sidratul Muntaha dimi'rajkan Rasulullah atas keinginanmu ya Rabb sehingga kami dapat kebagian keindahan dan kebahagiaannya aku tidak akan menyanyiakan ini hasep rokok tembus ke aras Allah noncek malaikat rokib waduh bontenya hampir rupanya barang ditong rokok jaro suhada ini barang ditemu aduh paling bagus gico kayaknya iya dada next setik lato udah ini juga lumayan berarti rokok ngariung ini luar biasa hasepna tembus ke langit tai raga ka sawah plung dicaplok ku lauk waduh berkat rajaban nih kaambe di kibaha keluar lele nyaplok tai kuat ngomong heula ih kudu yakin sebab cek Kangjeng Nabi jelema nu ibadah ka Allah mah nu ngadoakeun Allah jeung malaikat bahkan makhluk di antara langit jeung bumi ngadoakeun termasuk sireum kena cai aqua tabur ngomong si sireum teu kadenge kurang ini cai rajaban yang raga ka ambe tai raga ka sawah lauk wahatal hud cek lo aduh tai suhada ini kayaknya dicaplok begitu butek itu bebek asup beak ku bebek Masya Allah bebek kuat nyaliksik ngendog tuh bebek tai suhada ini kayaknya coba itu kabagian itu alam luar biasa betul tidak datang ke dinya itu Allah ngatur luar biasa mau kaotakan ku urang kabeh berarti semua yang terjadi adalah hukum kausalitas literasi perputaran dunia ini pasti akan kembali kepada yang lebih baik kalau niat baik dia akan menjadi baik walau keluar sebuah kotoran dia akan menjadi baik karena dicerna oleh makhluk Allah akan mengeluarkan barang yang baik endo keluar dibool bebek karena itu ada tai suhada atas ngariung betul tidak atau santri pada ngising itu lele kan lele jeung tai santri itu gedean tai santri Pak karena tai santri mun raga kos jala naon cek lele puseh gedean tainya aja aing masyaallah makanya lele di kimah kiai itu tereka jual karena santri itu kalau ngising tidak pakai dipertahankan aing urang mandek dahar tengah peuting maaf Haji Umar sambal godog sieun tapi santri tidak memikirkan sambal godog urang mengakan sayur tengah pating besi sieun dibeteng tapi santri tidak mikiran sayur basi makan dia ngomong mending sayur basi untuk mempermudah daripada proses perngisingan tuh santri kejo teas nusugi masieun besi kena usus buntu santri jangankan kejo teas bila perlu kekenceng ditelak jeung jeli-jelina tidak ada masalah jelema suging akan buah tengah peting sieun besi makronis padahal buahna bermerek apple mango tuh Inggris ngomong lagi apple mangga mango lengkeng lengkeng Inggris keneh tage sarua buahnya bermerek tuani jelema bareng harma Haji Umar karena diabetes kronis tapi santri jangankan apel jangankan lengkeng jangankan buah naga pokoknya mah cau kalutuk bila perlu ditelak jeung kulit-kulit dokter sampai bingung itu beteng santri mengandung apa itu cau kalutukan sikinya teas tapi itu ususnya tidak mampet itu santri
Dokter izin ngomong, jangan-jangan ususnya itu, aduh kayak besi kali ususnya. Yuk. Bingung dokter ge. Sayur sambal gadok, godok, basi. Biasa baik temencret. Mules, tidak ada persoalan. Langsung ke balong, ke empang, angkat samping, bros. Tai lepas kembali, jeng sempak-sempakna tanpa terhalang. Dibikin bahagia hidupnya. Batur masih sibuk urusan gitu, naik mobil bagus, sekolah di ongkosan. Santri tidak pernah memikirkan ongkos, karena yang dia pikirkan adalah kebahagiaan dunia dan akhirat. Naik mobil dijaga kunyana, nyeklaknya nak kalosbak, lupa tanpa sempak, pelernya lap indah itu. Batur nang ngomong, ini herang jasa itu. Sampai kegencet besi itu. Tidak ada jengkelnya itu. Tapi ketika sudah kolot, maka peler itu akan berubah makna. Lato-lato itu akan menjadi saksi kehidupan kita. Santri ketika pelernya itu meseset. Tapi kalau sudah umur 63, itu peler lahir, Bu. Dia tidak akan meseset dia. Makanya jajal kalau yang umur 60 itu ngising di sawah. Untuk mencirikan bahwa peler kita nyengser itu. Artinya sadar, asal di tanah bakal balik ke tanah, dihudangkan di jero tanah, bukti na peler aing baik lato-lato ngambai-bai. Artinya itu pertanda bahwa itu pelajaran yang terbaik buat kita. Ya Allah, aing bakal balik deh ke asal. Nah, iyalah kekumpulan kita sebagai keharti kurang bahwa orang teh bakal balik kepada maha segalanya. Cuma amal kekal nu ngabaturan. Insya di sesa umur orang tinggal latihan baik wari. Quran memehes baca. Ulah loba-loba lah faqra'u ma tayassara minal Qur'an nu babari nu bisa bae. Cek ibu teh aing mah eta cenah kiai mantak tilok ngaji nama di Kibaha aja eta cenah sok maca Yasin cenah mah teu bisa yaca Yasin, isin ulah ka Kibaha, isin maka Allah. Laju mun dibere Yasin ku Kibaha atuh cokot Yasinna. Pan mah teu bisa maca, buka. Aju mah maca naon? Kulhu. Kita tangga ngomong, "Ma, ieu mah Yasin pan mah maca kulhu." Iyalah hebatna aing mata ka Yasin tapi bibir ka kulhu. Aing mah hate ge ka kulhu jubro binas aing mah sebenarnya mah. Pan mah bisa amat atuh aing pan geus lulus ibadahna. Ulah eleh atuh make taktik isin maka Allah, ulah ka kiai insya. Eta cenah aing salat ge menang ngaji dengebeng mah teu ka hurufna teu ka artina. Yang penting keyakinan ibu tidak bergeser. Pake bae Allah Maha segalanya, rumasa salajeng dosa urang. Pan tadi cok ki sopa geus disampaikeun bodoh ge ari rumasa maka arti. Betul tidak? Rumasa bodoh tapi berkumpul berarti manfaat tobatna. Amin. Geus ngeunangkeun biasa hirup jeung sulit. Resep non suratna eta cenah meresep kayat kursi baca. Allahu la ilaha illa huwal hayyul eta bae. Sabaraha macana cukup ulah loba-loba umur 60 mah sesak napas cukup neuk HS 360 balik bae. Cek nini paeh aing ku kursi asana ya mah. Andai kata umur ikraul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi, karena Rasul geus janji setiap di kuburan bakal dibaturan ku ayat Quran nu dibaca ku urang. Geus di sesa umur aing malah sugan Ramadan yang akan datang ya tahun ieu ya jaros wada walau tidak baca Quran rajin-rajin pegang Quran. Geus tadi baca ge cekelan bae kurang bopongan bae. Saltas buka ke masjid mawa Quran, pulang ngabop. Puasa tere tamat alhamdulillah lulusnya na 30 juz ngabulak balik Quran. Dibaca mah henteu dibulak balik doang. Lulus berarti eta ge. Amin ya robbal. Geus eta, geus kudu yakin. Tilu nu bakal ngabaturan urang di kuburan hasil tobat adalah anak nu bararagus, nu ngadoakeun urang. Mentak hayu nyeun anak nu loba. Pungpung ora kene angsrong-angsrongkeun susu ka salaki. Asal salaki asup kudu gitu. Iya mah salaki hayang dek make celana lepis pan ini penyiksaan. Salaki hayang pan emang dilepisan pan eta kancingna macet lepis mah. Aju bahanna tina beusi tungtun datang ka subuh teu rengse-rengse saleting bae ge. Doraka ibu teu pugu-pugu. Ayeuna mah pokona terserah kakan deuk kumaha bae ge. Hayu nyeun anak nu loba pungpung pedas kene. Ieu mah boga anak dua doang, dua-duana edan atuh harapan. Nyeun anak mah kos kolot baheula di dieu tuh Haji Umar, nyeun anak mah 13 gitu, 15 edan 5 aya kene 10 aya harapan. Kudu kitu kurang kabean bener. Ayeuna Kibaha di geus deukeut kobong nu deukeut bae di Garudung Mahkota Santri titipkeun ka Kibaha anak 13 titipkeun geus Kibaha ieu mah anak kula kabeh doakeun Kibaha supaya jadi jelema kabeh insyaallah Bu. Makolot kula alhamdulillah anakna 13 wah beh jadi jelema eueuh nu teu jadi jelema. Ya alhamdulillah nang melak dangder doang jadi jelema kabeh.
makolot kula nganyam samak doang dua di jelema kabeh. Hebatna eta kolot baheula mah SD teu tamat sakola teu lulus tapi anak kabeh kaurusan datang ka jadi jelema. Alhamdulillah. Nah, ini misalnya ngomong kieu ieu cenah kieu anak aing mah mondokna bari sakola. Geus kajen lah jadi mah keur zamana. Jo anak aing mah cenah mondok dong teu daek sakola atuh leuwih bagus. Anak aing mah sakola doang teu daek ngaji. Ulah nu ngaji ge arese kemunuh henteu. Betul tidak? Dua-dua namun bisa mah. Ieu cenah anak aing mah sakola kadokteran. Tapi pulangnya ke pondok Kibaha atau lebih mantap. Pulang kuliah ke pondok dokter. Pulang kuliah Pak David jadi polisi. Tapi bisa ngaji. Hebat Pak David. Hebat. Anaknya sekolah kedokteran tapi cicing dikobong begitu jadi dokter. Tere nyagerkeun ka pasien. Sebab biwirna kaatur ku irama Al-Quran. Kaatur. Begitu ayah pasien. Assalamualaikum dok. Waalaikumsalam. Cek pasien. Iya sih dokter tak kiainya. Masya Allah luar biasa. Ibu. Iya dok. Sakit apa? Ini dada hengap. Oh TBC. Iya dok. Ini udah lama ini batuknya ini. Aduh ngarangseg gini kalau udah batuk dok. Oh iya. Suntik ya biar tere cager. Mohon dok. Ya udah nangkuban di situ. Mohon. Prosotin androknya. Sarosa. Dokter cerik nempol yang tai ajur. Cek dokter di mana nyuntik. Nah ini liang tai parah mati masya Allah. Dokter nanya. Ibu. Iya dok. Ini kenapa liang tai ajur begini bu? Si ibu ngejawab bari ceri. Dokter. Iya bu. Iya liang tai rusak nama ngurusan anak 13. Emang ibu gawe non? Ibu mah gawe tiba heula anak tila leutik datang ke anak loba gawe di sawah bae nandur ngoyos nyabut bibit mantak kakeuheum bae dok liang tai. Kadang kala keong lentar rasu. Wali tapi ake berit dok sakit mah lumayan aya kene meureun. Cek dokter atuh aya namanya kula bingung nyuntikna liang tai parah mah. Mantak dok kolot mah yang ngajadikeun anak datang ke liang tai ajur. Eta si dokter enget ka mana oh berarti mah engge baheula kos kieu rupana aya ilmuwan dokterna agama. Ibu. Iya dok. Suntik biar tere cager. Muhun ti tadi ge keur nungguan bae. Iya. Sudah siap bu? Ti tadi dok. Dasar dokter nah ngaji mas. Nyuntik. Atau koskori bae nyuntik bae. Bismillahirrahmanirrahim. Jarum nancep gabe. Pasien nggak jawab Allah. Cek pasien. Dok itu sudah nancep. Atau udah dari tadi. Kok tidak kerasa ya? Ya tidaklah karena dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang. Ya Allah, dokterku ngeunaheun, ya mah bibirna ngeunaheun, asana teu dibere obat ge cager, ya mah. Dok nek balik bae lah teu diobatan gatuh keudeng ya jarum nancep kene can dicabut tenang bae. Eta karak ngomong doang geus cager masyaallah. Tabibir urang teh bisa nyagerkeun batur terutama ka salaki ulah sampai ngomong bablas beusi salaki angot. Betul? Ngade ya lo banu bagus keluar ka jero jore ulah. Jelema nu geus rajaban mah bagus ka jero keluar biasa. Ieu mah endok keluar daya kos sahri ini endok haes jeung salaki kos mah lampir. Endok keluar mah lipen setip haes jeung salaki bibir balaleulah. Cek salaki moal nyium yang bisi nyocok disungut dia. Lumpat ka beungeut nya hideung buuk dicabak ngebul bulu kelek nya panjang nya bule. Hes di kamar nyalangap bari ngorok lampu dipaehan. Salaki asup ka kamar boro-boro hanyeun anak kuat kaget. Astagfirullah. Cek salakina salah meuli ya aing harita. Kade ti bibir tadi awali. Lamun geus rapih bagus ka jero indah. Pan baheula mah jaro suhada pamajikan urang dahar ge kuat huap-huapan. Suhada gede gerogan. Ka suhada. Kejo teu nyampe nyeri beheung ban urang kieu bae. Keur anyar. Jajar ayeuna salaki pulang di mana hayang dahar di layanan di hareupan disukeun kejo apa suruh ka kosmos. Tuh kosmos. Cek salakina tuseukeun bae segede tunjuk bae sorangan teu kadeulek kitu ku dewek. Buta kitu mah dewek. Masyaallah. Cek salakina kuari maka buta-buta ararah ya. Keur anyar kene mah dibonceng ku salaki ge kuat cangkeng leungeun katak-tak kadangkala gadog ge ditundun ditak-tak salaki biur ngan teu ngegel ceuli doang. Cek salaki orang ngegel ceuli aing keur mesra.
jajal lain di bonceng ku salaki ka mana nyakelna ka bus step motor geus menyon bae ka tukang ieu di imah datang kesempatan pasea cek salakina cecek jalan kara ka cangkeng ya jalan laleur musim hujan non nembalan raga gelos geus kolot laju salaki sugan teh sabar anggo ngeruak di hatena mah kedeung pengen saya polisi tidur di gua jelog gua datang ka sulang aya logak ditabrak wah jem balaga teu kadeuleu barang ditabrak mana ngomong hayo bikang dewek paehan di motor biwir geus ngacak kabeh eta ngacak geus geus loba geser mantak bikang urang mah di tengah-tengah hade bager ka salaki mun aya duit mun eueuh duit mah apa nempo salaki nyekek bae salaki ngadapang bae gerak we kebalak-balik belikeun racun babi ko yang di imah coba jaga kurang aja yang seresep mi'raj ngaji mah insya Allah tuh nggak cek pasien ya mah pak dokter ngaji muhun makulan nitip cicing di kobong iya masa nanti diberi obat ge cager ya mah insya Allah ibu mun obat ya manjur aya obat nu paling manjur obat naon tuh dok innalikulli da'in wa dawa uzunubi al istighfar istighfarnya bu loba istighfar tuh karena dokter ngaji bisa memagahan istighfar baik sabaraha dok ulah loba-loba ayuhan nas tubu ilallah fa ini atubu fil yaumi mi'ata marrah 100 kali usahakeun bunya insyaallah dicagerkeun dokter mah dasar aya ilmu agamaan ku ngeunaheun ngomongna eta jarum mesti cabut tuh atuh encan kedeung ja urang keur kongkok keneh pan tenang bae atuh kaburu bare dok liang tai atuh tenang bae eta datang kadinya dokter dasar dokterna mondok jeung ngaji masya Allah nyabut jarum geus pokona mah kos santri bae nyabut jarum bae ge kos kori sadaqallahul adzim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.